Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'imanihim. Bapak Ibu Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipihormat dua mempelai, alhamdulillah diantawis anugerah Allah urang ditepangkeun jeung jalmi-jalmi soleh eta teh rahasia Allah. Tidak sedikit orang yang dia ingin bertemu dengan orang baik tapi tidak diizinkan oleh Allah. Malahan ada orang-orang yang dia itu tidak berniat untuk bertemu orang baik, tetapi ternyata ada izin Allah, maka dia dipertemukan dengan orang-orang baik. Sahur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, man asbaha lakian muti'an lillahi tuftahu abwabani minal jannah hatta amsi misladari. Sing saha jalmi anu tepang jeung jalmi nu taat ka Allah, maka dibukakeun dua pantos surga dugikeun ka eta jalmi teh kulem. Tapi sing saha jalmi anu tepang jeung jalmi jahat, maka dibukakeun dua pantos neraka dugikeun ka eta jalmi teh kulem. Ibu-ibu, bapak-bapak, urang ngariung di dieu, mudah-mudahan anu kongkol di dieu teh jalmi-jalmi saleh sadayana. Anu kete bakal mukakeun pantos surga kamu urang dugikeun ka engke urang bade dikulumkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu mah urang ngobrol we lah. Terutama kanggo panganten baru teh barungan. Lamun bari mah baringung. Ya ibu, bapak, dan kudu dipapatahan lain panganten sebetulna mah urang. Dari panganten matur bunga hatena bagja komo ayeuna wengian ayeuna bagjana langkung ti nu sagala. Ieu urang ieu anu geus lalila salaki eta keneh. Nya bojo eta keneh rada sakapeung teh nya da kurang-kurangna mah geus lila teuing teh da bosen. Tapi da kumaha dikeureuyeun we nu aya ge. Kenapa? Karena kita tidak tahu apa yang akan kita lakukan selama ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, kita bersyukur pada Allah kenapa kita berada di Indonesia. Saya 2 hari yang lalu berkumpul dengan beberapa para dai yang ada terutama di media. Itu memikirkan bagaimana kondisi dan situasi saat ini. Orang ngobrol sekediknya supaya sore-sore ngajina. Ibu ulah loba kahariwang rek ngaji ayeuna teh. Sabab ayeuna teh jami geus loba kahariwang deui. Kenapa? Karena informasinya pengajian seperti ini pun akan kembali diberikan sebuah batasan karena Omikron sekarang sedang bahasa di media yaitu ngamuk. Ari ngamuk teh sok inget ka budak di mana hayang jajan ngadak. Lamun geus ngadak teh dibere sok ngabuntang banting sagala. Tah ayeuna teh Omikron teh ngabuntang banting kanu sagala dibabet-babetkeun. Tahun 2009 ada sebuah novel. Judulnya adalah kalau tidak salah Cinta Bersemi di Saat Penghujung Hidup. Ada dua sejoli, laki-laki dan perempuan. Dia berpisah sebelum menikah. Dan akhirnya dipertemukan dalam waktu yang lama, lalu menikah dan punyalah seorang anak. Perempuan itu namanya Delta dan laki-lakinya namanya Omikron. Dari hasil pernikahan pertemuan yang sudah lama ini melahirkan seorang anak laki-laki namanya San Omikron. Saya tidak sengaja membaca novel itu, ternyata nama di dalam novel itu jadi nama virus sekarang. Virus sebelum Omikron adalah Delta dan yang virus terbaru adalah Omikron. Dan dia sudah punya virus baru lagi namanya San Omikron. Jadi Delta dengan Omikron bertemu dan dipertemukan lalu berjodoh. Ayeuna teh virus karawin antara Delta jeung Omikron. Urang doakeun mudah-mudahan sakinah mawadah warahmah. Nya didas kumaha deui atuh da emang geus kieu Bu dongengna. Karena apa Bapak-bapak Ibu-ibu? Karena kita juga tidak tahu
bujeng-bujeng pana, bujeng-bujeng jenis penyakit jeung virusna. Urang menepikeun ka apa kumaha we teu apal ieu teh. Jol ganti ngarang itu puguh-puguh. Nya, bari kita juga tidak tahu bagaimana perkembangannya juga seperti apa. Makanya Quran sudah menyampaikan kepada kita surat Fussilat ayat 41. Ieu teh masalahna kieu Pak. Jami ieu teh bu tos diparaksin, jami tos prokes tapi nah jebol keneh. Kan urang diprokes tinggal. Urang mah nurut alhamdulillah. Cuci tangan punya biasa komo. Ras urang terpakai maskernya saya ya we nu nyangsan. Nya aya nu dina beuheung, aya nu dina anu irungna nolol nya saya ya we kumaha we da. Geus sarap ya tubuh urang 3 tahun mah nya dikekeb terus. Ieu teh lamun nangka geus rasa urang Indonesia teh Pak. Nah kemudian jaga jarak ngalih, jaga jarak gitu. Ibu teh bapak jaga jarak gitu. Asal ulah cili lahun we. Lamun di lahun teh teu jaga jarak, lamun kieu mah jaga jarak gitu. Lalu kita udah prokes Bu, kemudian divaksin. Itu dalam teori ilmu namanya dia punya satpam. Tetapi nah maling asup keneh karena gerbang pintunya tidak dikunci. Itu saja. Teori nama sakitu gampil. Urang teh ari satpam gararaga ieu teh. Ari pantau teu dikunci, jadi we jebol deui. Kuduna pantona heula dikunci. Engke di mana satpam tenang di jerona. Ibu divaksin tenang, bapak pakai prokes tenang. Kenapa? Karena pintunya dikunci, gerbangnya digemok. Ari ieu mah da gerbangna teh digemok, nyatu bangsat ngeleket teh ka satpam. Sagagagana ibu satpamnya ari bangsatna mawa bedil mah nya ngelakat teh atuh. Ieu teh virus teh Pak nyaranak bedil ieu teh. Begitu dia atuh begitu prokesnya sudah begini ya gimana? Akhirnya apa? Jebol lagi. Apa yang menjadi catatannya? Kita seringkali terfokus bukan terhadap ini gerbang, tapi semua terfokus terhadap satpamnya. Tah dulu bapak-bapak, ayeuna teh eta kusim kuring dibacana. Nah, Ustaz ayeuna seueur dinu positif dan rata-rata yang positif itu adalah yang sudah divaksin dan itu rata-rata yang sudah booster. Anu 2, anu 3. Kenapa? Ada satu hal yang tidak dipahami. Apa diantaranya? Karena jebol gerbangnya. Mana gerbangnya? Qalu rabbunallah summa istaqamu. Jalmi geus teu percaya ayana yen ieu teh tos ditangtoskeun ku Allah. Punten Bapak Ibu, lamun budak ieu teh urang panggeulana di terangan dalain pangeran lain. Panggeulana dengan paracetamol. Nya Bapak Yesus budak ieu di mana paracetamol, di mana bodrexin, cek salkina teh. Heula rek salat heula, engke heula sia teangan heula paracetamol. Bapak teh rek salat heula minta ka Allah, ibu budak teh kunaon? Engke salatna, bisi budak cenah maot, tinggal Pak. Kenapa? Karena sudah hilang qalu rabbuna. Urang salat heula we atuh budak mah dakeun we dakeun kerek-kerek kaneut atuh Bu. Can panas. Nya, engke bang da can panas mah. Ieu pasna budak panas keheula ke tiis. Ieu budak tiis tinggal innalillahi wa tiis watu. Tapi ternyata orang Pak tidak sampai ke sana. Buktinya apa? Teori-teori tentang keilahiahan ini hilang sekarang. Makanya Quran menyebutkan Nabi Ayub teu damang 7 tahun, da teu ngaleutna naon, ngaleut cai ulah dinten Pak. Tapi Nabi Ayub nyebatkeun kieu, ya Allah, air ini bukan yang menyembuhkan aku, tapi air ini adalah sebagai wasilah. Kalau aku harus sembuh dan harus mati, maka aku tidak tergantung terhadap air ini. Nah, eta teori disebut teh qalu rabbunallah. Enya terus ical nu kitu teh. Maka kayak jami lamun teu penak jeung apa praktisi kesehatan teh siga nu teu damang. Padahal unggal dinten pepenak jeung Allah anu ngadamangkeun jeung anu ngateu semua sudah hilang seperti itu. Kartos ayeuna tah eta Pak. Jadi sudah hilang raditu billahi robban. Yang kedua apa? Sudah kehilangan istiqomah. Summa istaqama. Apa istiqomah itu? Sakalian we glideg jebret ngajungkel jami Pak. Tinggal bunyi ya ayeuna jami teu aya rasaan. Da sadayana hancur atuh Pak. Restoran ayeuna nararutuk teu aya rasana. Musing agreng ge restoranan cabut ku aloh rasana, liren restoranana. Dan pokona mah lain tuangeunna rasana kudu aya. Keur naon ngajenggreng tuangeun aya rasana teu aya nya. Mata kusingkeun diperhatoskeun. Aya jami loba duit Bu tingalinya. Daharna geus sagala teu meunang. Ieu teu kenging, ieu teu kenging, ieu teu kenging, tapi duitna loba. Malahan aya jami teu boga duit, lapar wae.
ngan barang dahar nya dikesakeun ari nu miskin ngan barang dahar we Pak. Nah ari nu beunghar meunang tuang ieu ulah ting ulah tuang ieu ulah dia tuang ieu ulah cing bapak-bapak ibu-ibu mending beunghar tapi sagala ulah mending miskin lapar wae kan nya mending beunghar we cenah lapar wae atuh eta mah teu kudu ditaroskeun atuh nu kitu mah. Kenapa? Karena teori ilmunya seperti itu. Sumastaqom, manusia sudah tidak ada nilai keistiqomahan dalam memahami hidup. Kenapa bapak-bapak, ibu-ibu? Sok tinggalnya anu ditedak ku urang, tong nyalahkeun tuangeun lamun jelema asam urat. Tah cenah ngadaran kacang jadi asam urat. Ceuk kacang teh naon nyalahkeun ka abdi? Ku Allah teh matak dijadikeun kacang teh keur di dahar. Dan ku urang dicarekan jelema asam urat. Lila-lila kacang panjang monokan dari carekan wae. Da mau mana atunya? Sok naon urusanna bu darah tinggi jeung doma. Jeung sedang ada daging doma jadi we darah tinggi. Cek doma teh naon ka abdi? Lila-lila kucing kuring doma moal betah di Indonesia. Ya, kenapa? Karena tekau aya nu darah tinggi daging doma. Tekau nu darah tinggi daging doma. Apa urusannya dengan daging doma? Cek doma teh naon atuh ari adek nyarehkeun mah tong di dalahar we. Bu di Arab Saudi orang makan daging kambing satu orang itu. Nah daging doma teh ngahi aya sugan darah tinggi biasa we. Naon sababna? Di sana tidak menyalahkan makanan yang dimakan. Jadi penyakit mah lain tina tuangeun, penyakit mah lolobana. Tina naon anu ku urang dituang langkung teuing tina kakantosan Allah. Ari biasa-biasa mah moal santai we Pak daripada ini segala ulah bisa jadi gering oge. Kenapa? Saya kemarin ada pasien ya datang ke saya konsultasi. Apa konsultasinya? Anjeunna mun ningali bojona jol migrain. Jadi ningali mun aya bojona jol nyeri sirah weh. Harus teh. Pak Haji kunaon tuh ka usah abdi mun aya pun bojo cenah jol nyeri mastaka. Ya tuh saya kumaha tuh aya usah abdi teh kunaon tuh ka eta kunaon atuh cing. Mun sandu kaya bojo abdi jadi mastaka we cenah. Tah tuh biceun we Pak bojona ngaran teh jadi sirah. Simpen cenah ku abdi teh dipun biang nya dibawa di eta di mertua. Jauh daman we masakanna. Jauh nelpon saminggu da teh penatnya jeung carogen. Pak kumaha damang sampai nelpon jauh nyeri sirah deui kitu. Hari pek teh bapak kusimun ditaros dupi Pak Haji teh kunaon? Unggal penat jeung bojo jadi mastaka. Ti 2016 Ustaz abdi jadi mastaka. Mun ninggal bojo hari pek teh dibongkar trauma. Traumanya naon? Anjeunna ka Bogor ka ondangan. Atuh di ondangan di Bogor gaya atuh Pak. Ti dieu anas make baju alus. Begitu bade tuang dikepet ku bojona. Teu meunang gar eta asam urat. Rek ngeduk ieu teu meunang kolesterol. Rek ngeduk ieu teu meunang tungtungna. Ti Bandung nepikeun ka Bogor daharna jeung kecap make bonteng. Tidinya Pak abdi teh cenah Ustaz tidinya abdi teh cenah uing we mau lilih ka Bandung deui di Bandung dugi ka bumi ditensi ku bojona teh si darahna teh 180/120 carekan deui tah ku bojona teh ari bapak cenah teu nuangna naon cenah darah naik kieu cenah pan kumaha teh sagala dicare jawabanna naon darah naik teh tah sabab loba dicare lain tina dahareun. Jadi kesal bapak teh ti Bogor kene nepikeun ka Bandung. Jadi we cenah dina mobil teh ngaheap dina otak teh. Jadi we darah tinggi, da tidinya trauma Pak. Oh nya, geuningan anu disebut penyakit teh lain tina tuangan hungkul, sakapeung tina emosi jalmi. Tuh eta Pak. Enteng Allah mah. Buat ting aya nu ngajar rungkel teh naon, pikiranna loba. Sok da tinggal ku simkuring Bu. Jalmi paralintar nu baheurna teh. Loba kasieun sakitu sakola laluhur ngadon leuwih loba kasarieun tinggal ibu baralat daerah kasarieun anu baralat mah kitu we tinggal leumpang sugan mikiran naon gitu nya karawan main baralat mah komo nu gelo bu kusim kuring diperhatikeun asa teh aya nu kopi nu gelo mah bari gerak boro-boro di masker di calana ge teu nya ada teh di lancingan teh di masker sok cobi ibu sarehat we kenapa karena itu. Ternyata bukan orang yang bodoh, orang yang dia belajar. Padahal di Quran, kos Allah diterangkan, kuduna jelema leuwih pinter teh leuwih tenang hidupna. Jelema leuwih pinter teh Pak lamun sakola leuwih luhur, lebih tenang hidupnya. Ieu mah papangi jeung jelema anu sakola luhur teh ngadon darah degan atuh. Saya maaf nih,
sampai batal bertemu dengan orang padahal dia gelarna nggak bereber. Jawabannya apa? Ustaz, nggak jadi katanya bertemu dengan bapak. Kenapa? Bapak sudah kata dia mau bertemu dengan orang asing. Kenapa? Takut membawa virus. Simkuring disebut orang asing. Wajarkan guys rek bawa virus. Akhirnya apa? Tidak bertemu. Padahal kuduna beki pintar teh, beki naon, beki tenang. Ilmu justru beki pintar teh lebih deg-degan hirupna. Berarti ayeuna salah hasil tina belajar. Quran menyebutkan orang yang semakin dia itu belajar ilmu, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bapak-bapak, ibu-ibu, ada kunci diantaranya adalah satu. Sangat mereka Allah. Ibu tong liren ngaos. Pak tong liren ngaos. Jalan. Mending baik urang gering tapi dipikarido ku Allah daripada sehat Allah terterido ka urang. Sakit we kunci. Tena naon bu keun bae. Mending keneh urang puntennya, mending keneh urang kena penyakit mah naon beda teu terang atuh Pak. Tapi urang teu aya dina ridho Allah. Daripada katingali jajan tapi Allah teu ridho ka urang. Eta. Jadi kapayun kudu kumaha summastaqom, istiqomah. Ya. Duka dua. Nah Ustaz dia aya kieu aya deui kieu. Gampil jawabanana. Allah keur ngagilir rezeki. Lamun jami sehat kabehanana engke kumaha? Sok sakieu we. Saya Jawa Barat we sarehat, cing saha nu rugel. Sa Jawa Barat sarehat sadayana, cing saha nu rugi. Dokter ngahulam, perawat ngaharulam, eueuh garawe nya. Dan nusa dasar rehat sadayana. Klinik moal pajen, rumah sakit moal pajen, farmasi bakal hancur, toko obat bakal bangkrut. Kenapa? Karena tidak ada orang yang sakit. Walau digilir, ngarah ieu hariruk rezekina diputerkeun, maka aya nu teu daman. Ari ieu make jeung hayang atau yang sehat sadayana moal tiasa. Sehat sadayana moal tiasa, Bu. Aya bagian jalmi ieu teu daman, keur naon? Keur mukakeun rezeki jalmi nu ieu tah. Kabayang ge bukti coba praktisi kesehatan teh aya pasien sok. Ngahuleung we eueuh pasien lila. Aya 2 tahun eueuh nu garing tungtungna manehna mariksa sorangan. Asana da eueuh nu geuring dikeun ku sorangan. Tungtungna mah maneh ngagoler minum obat sorangan. Atuh da kumaha? Moal tiasa. Saya memahami kalau manusia tidak dipasangkan oleh Allah, ini dunia ini hancur. Ieu mah kedah aya pasanganana yulijul lail fin nahar wa yulijun nahar fil lail. Jadi lamun aya jami nu teu damang kudu aya jami sehat. Lamun aya jami sehat kudu aya jami nu teu damang. Nu kieu teh disebutna teh simbiosis mutualisme. Nikah wae tingali Pak dibedakeun aya lalaki aya awewe. Nya ge geulis jeung geulis teu meunang ngahiji, kasep jeung kasep teu meunang ngahiji. Sabab ku Allah kudu dipisahkeun. Adanya orang yang sakit dan meningkat corona, kemudian banyak yang positif lagi. Saya memahami itulah cara Allah untuk ngagulirkeun rezeki urang. Kan ayeuna mulai aya deui rezeki-rezeki dibalukan deui ku Allah Subhanahu wa taala. Tenang we Bu, tong loba kasieun hirup mah sakitu we. Dan geus waktuna maot mah teu kudu dipiwaran teu. Jeung teu kudu neangan teu. Kamari ge geuningan aya artis Pak, duanana salaki pamajikan geus disuntik 3 kali booster. Ari pek teh maot naon tabrakan. Jebret duanana ngantunkeun. Padahal tos disaruntik duanana 3 kali. Da vaksin lain manyangkeun umur. Vaksin mah ibadah we ka urang. Malahan supirna ngacleng. Jeung budakna salamet can diparaksin. Nya, kenapa? Bukan itu tujuan kita. Sakali deui Bapak Ibu, ayeuna teh Allah keur ngagilir rezeki urang. Teu bios. Ngaran ieu aya deui harirup alhamdulillah. Ieu aya deui toko obat harirup margi aya nu teu damang. Sok tinggal simkuring kantos ngobrol sareng apoteker. Pak Ustad doakeun cing loba pasien. Cing sieuh nu garing, naas teh. Alhamdulillah. Kamari we abdi vitamin C dipikeun ka CM cenah abdi. Batina ageun. Tah ayeuna sanes sada vitamin C numpuk teh aya malu. Dan ternyata kemarin hari Kamis saya baca surat kabar terbaru di Bandung. Seluruh perusahaan farmasi, pengusaha-pengusahanya meminta kalau bisa pandemi jangan dulu berakhir. Kenapa? Karena stok obat COVID masih ada. Stok obatnya aya keneh. Mun tiasana bulawa kagiren cenah ieu teh. Can beak mah kabehanana. Tuh tinggal Pak. Wallah digilirkeun rezeki. Sakali deui Bapak Ibu cing tenang insyaallah. Keur beda penyakit mandugikeun ka kiamat moal icap. Moal
dicabut kumhage moal ku Allah. Tetapi Allah menurunkan obat bagi kita semuanya. Ya morolog disimkulingnya kanggo niatan supaya ibu-ibu bapak-bapak sing ngaregreg ngaosnya ayeuna talabul ilmi sok sing barakah ulah nepikeun ka urang teh teu betah nyanani ilmu agama. Ibu insyaallah wangsul ti dieu bapak sarehat insyaallah. Sok tinggal aku ibu. Budak tinggal tara ngarobrolkeun panyakit sarehat. Sugan barudak ngariung ngomongkeun corona teu aya. Da kusi murid diperhatikeun budak mah kitu we ngobrolkeun lagi. Ari sakola daring geura Bu ieu teh nya. Ari jam cilok papangi jeung tukang cilok. Maka teu kaharti daring teh sakolana hungkul. Tempo rek meuli balon papangi jeung tukang balon Pak. Ari jeung guru ulah geura nya ari jeung tukang cilok meunang. Tah, mata murang kali mah tinggal sarehat we jararajag Pak. Urang teh sok eleh sakapeung mah nya. Bu, ya neng tum jajan wae lieur. Cek urang teh ka budak. Cek budak teh, "Wios we da mamah nu lieur abi mah teu tuh." Nya, jadi nu liurna teh saha tuh ieu teh. Urang sok dibalik sok ngadidik budak teh nya de. Masa nu lieur jajan wae nya mamah we nu lieur da abi mah teu lieur. Sa abdi mah alhamdulillah wes jajan wae tuh. Karena cara berpandang atau cara pandangnya berbeda. Betul Bu, betul Pak. Lihat aja, can aya kacaritakeun budak asam urat. Nya, can aya kacaritakeun budak tinggal kolesterol. Neng kunaon dengan ciri ade kunaon dan nyempangan we sirah. Dukasna ieu teh abdi migrain. Moal aya kurang kalimat jararag jagi. Kenapa? Karena dia sudah punya sistem tubuh lost mind namanya. Lost mind itu tidak banyak apa yang dipikirkan oleh diri. Ah iya urang iya mutos darewasa. Makanya bapak-bapak ibu-ibu kuncinya adalah kita berdoa pada Allah. Mudah-mudahan Indonesia akan normal seperti negara-negara yang lain yang sudah normal. Matur meniresep simkuring kalajo bola geus loba penontonan. Urang mah di Bobodo dina TV teh aya nu surat tapi eueuh nu laju. Nya urang geus di Bobodo ieu teh sabadona. Nah sing teh tinggal guru laju Persib teh ari ningali teh di stadion kosong ieu teh juri gitu da laju teh. Tinggal Bu nya. Nepi kan nu kieu wae jam urang teh da weuh di lalajoanan Bu, di lalajoanan we ku urang teh. Kenapa? Karena inilah menariknya ada di Indonesia karena Indonesia adalah negara yang paling rileks di dunia. Walaupun Indonesia menempati peringkat ke-75 negara paling bahagia. Urang teh nomor 75 sadunya Pak. Tapi urang mah negara paling rileks sadunya. Sok tinggal. Ibu ameng bapak ka Jerman, moal aya nu ngadaweung sisi walungan. Berarti urang di Indonesia. Moal aya anu punten ngadon micen dina galengan sawah, iwati di Indonesia. Sok ibu ameng ka Swedia, moal mangihan kitu. Mata ke Indonesia mah peringkat nanti ke-75 negara paling bahagia tetapi negara paling santai sedunia. Mata krek ngaji ge sararantai we kitu kan. Ustad di sinagoge jamaah manger we izin sararantai teh. Bakat tingku santai keur ngaji wae sare. Tapi alhamdulillah itu mungkin dari saya. Sekarang ini urang ngobrol lebar rumah tangga sagendik can simkuring. Da pengalaman mah seueur ibu-ibu bapak-bapak. Ieu mah kurang ngobrol we bunya. Kieu panya. Sakedik Bu. Naon sababna dina rumah tangga teh sok aya nu teu beres. Dah gampil Pak kuncina. Sabab teu apal naon bedana laki-laki jeung awewe. Sakitu. Dalam apal mah bedana lalaki jeung awewe da mah aya masalah moal. Nan ku sabab ieu teh masing-masing teu apal jadi we siga nu pasea wae. Saha biraku ibu peratos ge. Ku simkuring dicontohan ke bunya. Bapak ibu dina jero patuangan orok geus beda lalaki jeung awewe. Kalau bayi laki-laki itu biasanya dina rahim nyeret ka kenca ka katuhu. Tapi lamun dina rahim bayi perempuan itu nyeret ka kenca. Tinggal we kapungkur teu aya USG. Tapi jami kapenak sepuh lamun aya jami nu bade babar do kieu we neng pilalaki ieu di mana ninggal padahal teu ninggal USG karena orang tua dulu tahu lamun istri keur bobot bulan alaeun lamun dengdek ka katuhu budakna lalaki
Tapi lamun dengdek ka kenca budakna awewe. Naon margina? Margi dina rahim orok apal. Lamun lalaki sok nyeret dina rahimna ka katuhu, lamun istri sok nyeret dina rahimna ka kenca. Maka tinggal we nu bobot. Ka mana dengdekna? Lamun kieu awewe jerona. Lamun kieu lalaki jerona. Gampil sakitu. Da kapungkul mah daya US ge. Kumaha usah lamun dengdekna ka tukang. Lah jerona naon tah duka jerona eta mah nya. Pokokna mah aya we pokokna mah. Anu babar gitu. Terkadang kalau orang itu kemar saja, itu sudah diketahui Pak oleh orang tua dulu. Kapungkur babar bu 18, 15, dah jalmi teh jaralang. Para ayah sugan kumaha riweuh, udah kayeuna tinggal dikerek dua jari pikiran. Kenapa? Karena orang tua dulu punya prinsip banyak anak banyak rezeki. Tapi budak ayeuna mah kerek boga dua we geus asna. Tong nambahan we budak naon? Ieu ge 2 lieur teu. Eta mindset ini sedikit. Kalau dulu nggak ada istilah banyak anak lieur. Ayeuna mah kerek dibere 2 we geus lieur. Mata nu katilu teh teu jadi naon? Cek budak nu katilu teh 2 we geus lieur komo abdi namahan. Akhirnya tidak jadi. Padahal kapungkur bapak-bapak ibu-ibu ngajuru murang atau ibu-ibu hamil dan melahirkan tanpa ada dokter kandungan. Ku paraji babarna ge atuh. Bari paraji sakolahna di mana tuh Pak? Paraji tidak pernah sekolah kebidanan. Paraji tidak pernah dia sekolah kedokteran ilmu kandungan. Tapi kenapa? Begitu ada orang melahirkan, apal secara psikologis kudu dikumaha ieu. Bro, nepikeun ka marulus budak baheula mah. Aya tuh anu teh mulus moal kali kapungkur mah. 18 mulus we. Kenapa? Karena paraji tahu bagaimana dia lahir. Sabab ngangge ilmu naon? Ngangge ilmu nurani. Sepuh kapungkur lamun aya nu babar ngangge hate. Ayeuna mah lamun aya nu babar geus ditarik sabaraha lamun kaluar jeung sabaraha lamun hese. Geus aya tarikna. Eta nu nyababkeun si orok bakal hese kaluar. Kartos. Mulai ibu. Sok ayeuna mah kitu ya Pak. Namun bojo nuju bobot dengdek ka mana? Daripada mayar USG mahal, geus we. Lamun hese dengdekkeun we lah. Dengdek mah cenah. Naon ngarah jelas. Nah, begitu lahir Pak. Ini rumah tangga ini. Rumah tangga dari ini. Bro, murang kali. Lalaki beda keluar. Pamengget mah keluar gancang. Set. Disora budakna ge beda. Iya. Budak lalaki. Tapi budak awewe kaluarna lambat. Budak awewe. Nah usah ngapal di mana? Apaan diajar? Ari ibu-ibu teh apa roho deui ngalahirkeun. Ibu sok taros anu ngalahirkeun anu 5 anu 6 taros murang kali pameuget kumaha? Nuhun usahana. Ngababar anu pameuget teh menuju bosokna kitu digancang. Jeung tarik cenah cerikna teh. Ari nu isi mah cenah asa lambat. Nuhun. Da teorina kitu. Kenapa? Karena di perempuan ada hormon estrogen, di laki-laki ada hormon testos. Testos itu artinya menyerang, hese betah di jero Pak. Lamun ke estrogen dia lebih enak karena dia atau hangat, maka dia cenderung bakal lebih betah di jero. Mata awewe albun borok awewe kaluarna lambat. Iya. Untung ku Allah dihilafkeun dina Quran. Lamun tiap ibu-ibu emut kene cara ngajuru da moal daek 2 kali moal Pak. Punten bunya sanes jorok. Berdasarkan penelitian, alat kelamin perempuan ketika melahirkan itu oleh Allah dibesarkan seperti kepala bayi itu. Padahal kawit nama alif persenti. Dalam emut kadinya moal daek moal. Nan ku Allah teh dihilapkeun dina Quran teh eta teh. Ngahaja teu satiap kejadian hirup urang emut keneh, tapi aya nu dihilapkeun ku Allah. Ini yang menjadi gambaran bagi kita. Beres Bu? Jebret keluar murang kali. Tinggal rambutna. Rambut istri kanol sabab jumlahnya aya 200.000 helai. Rambut pamengget rada ipis sabab jumlah rambutna 35.000 helai. Bro teh rambut isi kanal 200.000 jumlahnya. Lalaki mah rada ipis ngan 35.000. Ibu persanten teu?
Percanten tuh Pak. Bisi teh percanten sok bilang di sorangan. Nah margina karena ilmu yang menerangkan seperti itu. Mata Rasulullah beral murangkali istri wayahna ekahna hiji. Lamun pamegat ekahna dua, da berat rambutna pasti bakal berat ibu istri. Sabab rambutna leuwih loba ditimbang teh nu istri mah aya langkung ti 3 gram. Nu pamegat mangan sagras. Tuh, tos adil ku Allahnya. Dombana nu ieu mah 2, nu ieu mah hiji. Teh ka hati da ku urang kudu dugi ka dinya. Ayeuna kabongkarna teh ku ilmu. Dan rambut perempuan itu berbeda dengan rambut laki-laki. Kenapa? Rambut perempuan mengandung hormon pemikat namanya feromagnetik. Dan rambut laki-laki tidak ada hormon itu. Hormonnya pun kalau ada sedikit. Mata istri mah rambutnya bakal narik ala laki. Mau apa? Ayah ibu ningal sok rambutnya meget kamari tadi. Teh hayang atuh dari rumah. Sudah, alah saya itu si bapak rambutnya muni nyeblak. Tapi istri mah Pak ninggal istri. Aya rambut istri, kalau lebat aya angin, set dia sebelah. Nyanya sudah ada hormon pemikatnya. Yang ini tidak diberikan oleh Allah kepada laki-laki. Kada tong dianggap enteng Bu. Aya jami ningali ti tukang rambutna awewe deu bogoh atuh. Deu bogoh. Kaangse da beda naon sababna mata lalaki mah rambutna teu loba dipiara teh kada miara dipiara sada paling ge disampo sakali-kali eta ge sakapeung mata mani naon margina da teh aya urusan atuh mun isi mah tinggal Pak rambutna ge wah ngange ieu nepikeun ka kaangse teh jauh ka dieu teh serede ieu apa ieu teh rambut awewe beda na eta karena ada unsur pemikat namanya hormon feromagnetik. Mata lamun aya pameget diputuskeun ku awewe terus sumping ka dukun. Dukun sok nyebatkeun kieu. Bah, abdi diputuskeun cenah tuku si Neng nyeri hate. Kumaha sangkan bogoh deui gampil urang pelet we pangnyokotkeun rambutna. Canak rambutna Pak. Dijampe ku dukun isukna jawa bogoheun. Nah usah dia sakitu. Sabab dina rambut istri aya hormon pemikat. Seperti seremot iki. Cibret jawa bogoheun. Can aya dukun nyebatkeun kieu. Neng nyeri hate nya ku si Neng itu. Kumaha cenah ngarabogoheun isuk cokot ginjalna moal. Moal aya nikah nyokot ginjal jeung paru-paru tapi nu cokotna rambut. Dan Rasul pernah tersihir. Itu pun dari ikatan ikal-ikal rambut. Rambut perempuan hebat. Ibu, rambut perempuan kalau meninggal dia tidak akan habis. Kalau laki-laki 3 tahun sudah habis. Kenapa? Karena rambut perempuan mengandung karbon dioksida. Dia tidak bisa hancur kecuali harus dibakar. Hebatnya adalah apa? Istri lamun tara diusapan rambutna ku carogena, maka biasanya istri sok lingas. Sungguh istri muntara diusapan rambutnya sok lingas colok-colokan gitu karaya diimah karaya diusapan dalam minang diusapan moa cicing geus manya tuh Pak ari manuk unggal isuk-isuk di gelang nya manya ieu na masakana hayang unggal poe nilaluis mata arapet hayang teh nah ari bojo nilalingas ieu atuh buta Pak dikieu tak iya, nu disebut rumah tangga teh, da teu enteng atuh. Ustad, saya punya suami, gajinya hampir 60 juta. Setiap bulan masuk rekening saya, tapi saya tidak bahagia. Kenapa? Karena saya tidak pernah disentuh oleh suami saya, kepala saya. Tidak bahagia. Kurang sorean aya disumping ka simkuring. Pak Ustad, alhamdulillah abdi mah pun lancet unggal poe, nyabakan buuk ngantara boga duit. Rek nu mana Bu? Mending nu loba duit tara diusapan, mending nu usapan wae tara boga duit. Teh unggal hayang ngabaso susah langsung. Nya, pas hoyong ka rumah makan cicing ceuk usah lucu ge. Lu dieu diusap, aleungitan kabehana. Ya, kenapa? Karena kata Rasulullah, "Wamsah sahayalin qalbuha." Seringlah diusap rambutnya maka dia akan jinak hatinya.
rumah tangga sakit itu tinggal alhamdulillahnya ustad ge ieu meraktekeun ieu gitu perang heula naon sabab da tadina teu biasa teh abunya ayeuna unyit di dieu jauh di kitu ku salaki cing dia cek usah lucu lain cek usah lucu cek hadis nya dari sim kuring eta non urusanana sok da bapak da bojonya lira rek digelang bari di kumaha ge kumaha bapak we nang ieu kunci dan ibu kalau tidak dipraktekkan Pak ke suami atau istri dan suami, ibu praktekkan ke anak. Budak istri ngarah apet, usap rambutnya. Ya, ada pamagat mah ibu dikieu da mulai pangaruh atuh. Namun margina, da ieu tidak ada hormon pengimika tidak ada. Suami walaupun digelang dia, dikurang ku ibu dikieu ada are-are. Nu aya mah meni kos budak wae kitu. Kenapa? Itu hebatnya. Paham ibu apa? Istri itu kalau masuk ke rumah atau ke supermarket itu banyak sekali bu obat untuk rambut istri. Pak beli. Mata saur dina keterangan istri mah aya obat protein dikali dengan satu laki-laki. Laki-laki proteinnya 1 kali, perempuan 4 kali protein yang ada di rambutnya. Mata dina sak atau dina masak apa istri mah bakal loba satu. Dina masaka ibu dina masaka mulai istri mah tinggal aya putu, aya kuar, aya lisa, kotong we. Ngagelek di dieu hariru. Pamaget aya teh? Teu aya, pamaget mah jarang aya nu putuan. Komo aya lisa, kotong we, kuar tara aya. Kenapa? Karena 4 kali lipat rambut perempuan mengandung nutrisi yang paling hebat. Mata upami lebet rumah ataupun apa, upami lebet supermarket. Seueur obat-obat kamu istri keur pamaget mah teu aya paling ge bris hiji-hijina eta ge jarang dibeli naon sababna da hoream make minyak teh istri mah tinggal lamun lalaki dicukur 15.000 sep jeung kumis istri mah tinggal Pak di semoting aya deui naon rebonding dibok pabelit buuk teh Pak duit hungkul sabaraha jumlahna sok tinggal ku ibu lalawora lamun hayang rambut kikilan teh eta teh mahal saya baru tahu kalau perempuan ingin rambutnya hitam yang tadinya sudah mulai ada ubannya itu ternyata satu kepala bisa sampai 600.000 itu pun waktunya cuma 3 bulan harus langsung dipakai itu lagi. Lalaki mah jarang. Pemikiran. Rek warna kumaha ge lalaki mah. Nu penting mah payu we. Nah, kalau perempuan nggak bisa. Karena dari sini juga mahkotanya udah luar biasa. Artinya bapak-bapak ibu-ibu, rumah tangga itu awali dari mulai atas bagaimana kita memahami pola pikir perempuan. Jadi pola pikir istri jeung lalaki mah beda. Ngan sakapeung sering pasea teh ku sabab beda. Urang teu apa bedana. Lamun apa mah moal da naon atuh capek-capek pi pasean da. Urang dikawin di paseaan naon atuh pada capek-capek atuh. Matak ditikah teh tos siap ya teh. Tapi na usah pasea wae cenah teu kahartos. Sabab pola pikir istri jeung pola pikir pamaget beda. Sok ibu ulang contohnya ya kusim kuring Pak. Istri itu lamun can beres Pak keteranganana bakal debat. Mun lalaki mah simpel. Mahampurannya bapak mah kamari diayakeun istri pamaget mah moal Pak hampura mama geus dihampura insyaallah beres naon lalaki mah ali ribet sakitu mun istri mun teu awewe kudu kitu we pabeuli tinggal lamun balanja Prage meuli meunana meser eta hungkul make sapu tangan mah nya atuh meser sapu tangan sapasar kordo dikubak karena dapat belit otakna pamaget mah moal mun meuli peuyeum we geus balik tidinya mata lamun balanya ulah mawa salaki pasti kesal da moal kieu lah nya teh pamaget mah mata bapak tong nutur pamajikan balanya naon pika kasaleun cek urang kali mama cenah lila cek saha lila teh da cek ibu mah moal lila leun atuh Pak lamun 2 jam 3 jam di pasar moal lila moal cek lalaki lila teh
Tapi dia bulu sering pasea teh nepikeun ka di pasar teh ngan cili senor. Nu si ngomong pagi meuli nu kieu ngamplang teh. Cik pamajikan teh ngamplang naon sih? Cing sabar atuh. Nah ari papa jeung nutur-nutur atuh. Nya. Ibu bisi teh persantan. Sok ibu ka pasar baru. Meuli naon peragi meuli na hiji. Pan 7 lantai dipapai kabeh kaluhur atuh. Karena ini sudah berbeda cara memahaminya. Timbul pasea teh tidinya primitifnya. Karena sulit untuk memahami pola pikir yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Itu baru apa? Baru kuncinya dari sana. Yang kedua, tinggal Bu, ya, nuka dua. Apa? Otot perempuan walaupun kecil tapi lebih kuat daripada otot laki-laki. Laki mah bararadag ototnya ngan lemah. Sok Bu tinggal. Saya pernah melihat seorang ibu-ibu ngakon budak opat bisa. Di dia dua. Di aku deh bari ngepel. Cobian ku pamegat. Moal. Naon margina? Ku Allah tos dibentenkeun. Istri mah ototna alit tapi kuat. Pamegat mah ototna badat tapi lemah. Tidak bisa seperti laki-laki. Yang kuat itu perempuan, laki-laki tulang punggungnya, Pak. Ototna mah henteu. Tawe tinggal sok bapak cobian ngepel. Cobian nyusu, cobian masak, ku ibu mah kahedel, ku bapak mah mual. Kenapa? Karena Allah sudah kasih itu. Yang kekuatannya berbeda. Untuk itu bapak-bapak ibu-ibu, pahami tugas istri itu berat. Ari mah masih naon wae gawe teh. Sok ku bapak pigawe. Moal bisa Pak ku urang. Jujur Bu sama. Nah cai wae lalaki mah kesal sakitu we. Apalagi tinggal ngadagoan kieu nya. Komo lamun tidak dikorehan banyaknya nangeur cai ieu mah tinggal kieu hungkul ini diraya cai cenah. Coba. Tapi apa yang menjadi barometernya? Karena ibu-ibu ini udah dikasih oleh Allah. Mata Allah teh masihan rahim Pak ka ibu-ibu. Naon sababna? Sabab lamun rahim dibikin ka bapak-bapak moal kuatkeun nanggungna. Mata lamun budak ciri ibu mah gampil. Si budak bisa repek, bapak-bapak mah hese ngarepekeun budak. Paling simpel kumaha? Lamun urang kali cerik bapak mah bisa gampil, bare jajan we. Tuh, budak ya curi. Nah, ya. Salaki mah gampil. Karena wah bawa jajan ka warung, beres jempe. Istri mah moal. Kieu we. Kumaha sangkan teu jajan. Nya, kumaha sangkan teu jajan. Dikitu we terus diganggayong. Karena apa? Karena begitu kuncinya. Jadi proses awal manusia itu diawali dari seperti itu. Beruntung Bapak bahwa istri kita memiliki kekuatan yang sangat hebat di otot. Ketiga, mau ngerti Bu kusim kuring kaburu Persib. Ya, malah ada main ayeuna jadi ngalah kabagean duanana. Naos ka abagean tinggal lalajog ge ka kagehan. Ngaranna duanana kenging. Nya nuka tilu. Perempuan itu, awas Bu, penciumannya lebih tajam daripada laki-laki. 45 kilo dia lebih cepat daripada laki-laki. Istri mah sagala kaangseut. Bentar lamun bapak ka mana ngaliwat, Pak urang nyimpang heula. Nah semua mah loba ni loba saangseun, lain loba angseun kaangseun wae. Makanya ada sebuah riset internasional. Kalau suami yang sering kentut di depan istrinya, itu menunjukkan dia sudah capek berumah tangga dengan dirinya. Itu sebuah riset internasional. Karena gini, Bu salah kita. Payunan udah teh peletuk. Kade tong nama engkau. Kenapa? Karena bagi dirinya sudah tidak tercium. Datu lah, hari bapak sih Indonesia itu hitut na bau semenit. Moal kaangse moal aku lalaki Pak. Kenapa? Karena penciumannya tidak lebih tajam dari perempuan. Perempuan itu tajam. Makanya ibu ketika suami kentut di depan kita tidak perlu marah. Urang kan di bawah ngamaknya. Jadi we dina rumah tangga teh padahal teu kedah. Da emang salaki mah teu kaangseun eta teh. Nya. Nangku urang jadi dibahankeun ieu eta jadi bahan masalah. Padahal ibu tinggal apa? Bikin harmonisasi. Biarkan suami kentut seperti itu, ibu bikin TikTok. Nya, tiba-tiba jo ti caroge brut, ti urang brek kan resah.
Tuh, jadi lain kita jadi naon? Jadi rumah tangga teh mau apa saya? Coba lamun ayeuna ibu nyapa saya ada diomongan, da bapak geus da mah bisa disedot deui atuh. Manya ku ibu sok lamun geus kaluar, ku bapana dikieu teh urang tayangan deui cenah ka mana tadi lompat mah. Sudah lewat seperti itu. Kenapa tidak dibikin harmonika, Bu? Begitu kuncinya. Dan ternyata bapak-bapak, ibu-ibu, ada seorang perempuan yang dia itu ketika ketemu dengan suaminya sok terang. Eta mun aya carogena jawab kewe, Ustaz abi kunaon cenah ieu teh panyawa teh naon atuh ibu kunaon? Teu penak jeung caroge abi sok gitu. Wah sam lambung ieu mah atuh cing teh naik. Teu rabe Bu ieu mah. Jadi lamun caroge wifi pada meuleun teu kena make kerek nembe ngalebetkeun motor geus teu rab. Salaki datang. Apa yang terjadi? Dia ternyata fobia setelah dibongkar apa? Suaminya kalau tidur pakai selimut, sok hitut di jero. Ku urang teh kan dicencet eta sikna kitu teh kitu teh kaangseun moal kaangseun moal lalaki mah daya penciumannya lebih rendah daripada perempuan. Ibu paham itu. Tinggal di rumah tangga nu kalieu Pak. Da siga nu enteng ieu teh da nyababkeun rumah tangga runtag atuh mun teu apa mah. Maka udah mah mun tos diajar oke uih ti dieu caroge ka payeunun urang brut gitu antep we gula tuman nya. Kenapa? Karena emang tidak ada masalah. Apa sih yang bermasalah? Apa yang bermasalah? Penciuman bapak tidak sehebat ibu. Makanya lamun balanja tuangeun Pak canak bojo ngarah apa mana nu ngeunah sabab ngeunah mah biasana kaangseuna ge beda. Ibu nu apaleun eta. Ibu nu apaleun eta. Goreng ku ibu. Jauh pelenghir, apaleun. Tutung jeung teu. Lalaki mah goreng noge hideung we. Da teh apaleun bau tutung atuh Pak. Kenapa? Isi mah sensitif, geuwat teh. Kenapa? Begitulah cara rumah tangga teh da dinu kieu ge tos lumayan Bu ieu teh. Bakal meresan sagala. Nah nu ieu sabab teu disinkronkeun jadi we teu bareres sakuda sakedeuk. Ya. Terakhir dulu. Ini sebelum Ustaz tutup. Perempuan itu lemaknya 45% lebih tebal daripada laki-laki. Makanya perempuan lebih cenderung hangat. Kenapa? Karena lemaknya tinggi. Lemaknya banyak. Ibu-ibu mun ngabadagan eta teh sehat. Ieu mun hayang laleutik keun bae cing bararadang teu naon. Karena emang begitu dan dia akan kuat apa Bu? Ketika lemak perempuan meningkat itu menunjukkan bahwa dia akan kuat dengan dingin. Benar. Pak, ibu-ibu malah di sana titi isan bakal kuat. Bakal kuat. Tapi pamaget mah jarang kuat. Kenapa? Karena ibu-ibu memiliki konsep dalam tubuhnya, penghangatnya sudah ada dalam tubuhnya. Karena lemaknya 40% lebih tebal. Maka kalau nyepeng istri hani, terusnya. Jeung aya ngadeg Pak, nyepeng istri. Nyepeng laki mah moal. Nengnya cobian. Kuneng cobian. Sok geura. Bakal nyetrum dicakal caroge. Sababna nu neng haneut nu caroge tiis. Dihubungkeun jadi we energi disebutna cinta. Terus teu aya cinta mah da moal ngadeg deh. Sok ibu nyekelan caroge ngadeg teh. Terus leungit cinta. Da lamun aya keneh mah kieu atuh teh. Kieu tek. Sok memeh ada kerbobogohan mah ngadareg deh atuh boro-boro apa antel moal aja. Jangankan bersentuhan. Kerek ngadenge, kerek apel, ngadeg di dieu. Lah sia bade ka dieu, geuwat nyikat gigi. Nya. Kenapa? Karena dia akan bertemu sesuatu yang akan menggetarkan jiwanya. Ujang geura ibat jeung kaset, sunan ke eta dititah ku indungna da teu ngagugu. Geuwat geura sore geura mani jeung geura cenah tiris engke cenah hoream mah. Telepon ku ka bogoh. Nuju naon? Ieu cenah nuju ngahulang. Tos ibak teu acan jeung geura ibakan ka bogoh neng jauh mandi. Nya. Ku indungna mah tadi da teu mandi mah. Nah, ku ka bogohna jauh mandi karena ada getaran cinta dari kulit yang berbeda. Itulah hebatnya Allah menjodohkan manusia. Lamun teu aya eta moal nikmat rumah tangga.
Maka setelah ijab kabul, cinta berubah menjadi mawaddah. Yang tadinya mahabbah menjadi mawaddatan. Maka dina Quran wa min ayatihi kadituna wa ja'ala lakum mawaddatan wa rahmah. Da tos sanes mahabbah deui, tos rumah tangga mah. Da mahabbah mah ayana memeh kawin. Geus kawin mah jadi mawaddah. Tinggal kerbobogohan nyanak roti bakar, nyanak martabak, sate, ini resep teh. Geus neng kawin si ate di bager kieu sagala dibawa. Beres ijab kabul. 2 minggu tidinya roti bakar eueuh. Martabak leungit buka kamaran. Jola leungit anu biasa dibawa teh kira. Tu ditanyakeun ku indungna teh. Neng taroskeun ka si Aa. Ada roti bakar jeung martabak anu meh kawin ka manana ayeuna leuleugitan. Simpel bu lalaki mah ngajawabna dingin we. Bejakeun ka si mah. Nu dagangna maraw. Tuh, eta dinginna teh. Urang teh ulah protes da emang kitu atuh. Kenapa? Karena sudah berubah. Berubah. Sok tinggal bu. Dik deui nya pa ye sakedik deui. Neng hoyong jajan ahli keur bogogohan. Pada jajan atuh neng ahli warareng. Dengarnya bikin sakit di kerbogohan warung wae. Atuh neng ayeuna ate teh yang ngajajanan wios asa ni atos ana tong repot warareng cenah. Padahal di imah ge candahan. Tapi napa pangijing ka Bogor mah pada jual warga tuh. Antong warareng cenah atos cenah. Laras semua mumun moal cenah. Atuh naon atuh jeung mereng naon ate yang ngajajanan. Entong aas cenah warareng. Atuh balon-balon ditawaran balon. Cingna hubunganana jeung balonnya beda. Sababna mahabbah. Begitu tos nikah. Neng lapar. Cikene dah. Terus beda tinggal anu tadi nang lapar we beuteung teh. Pan keur bobogohan mah ditawaran atuh eta teh. Ari ayeuna bojo da geus nikah mah dikersakeun nih. Beuteung teh kekurumukan wae kok. Tapi dah leungit mahabbahna. Jadi leungit we. Sampai dulu guru saya mengatakan seperti ini. Keur meuli uyah ge geus rumah tangga mah berat. Keur bobogohan mah tong boro-boro meuli uyah, meuli coklat anu mahal ge dipameulikeun. Pak itu cenah kirang uyah. Nyukeun artos cenah keur meser uyah. Cenah make korong we saeutik. Nya, sababna eta kuncina di sana. Maka bapak-bapak ibu-ibu kesimpulannya adalah rumah tangga harus dipagar dengan barakallah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Mudah-mudahan hidup duaan usah didoakeun khusus sing jantan rumah tangga barokah. Keun da masalah mah aya wae, tinggal disinkronkeun we. Di mana ayeuna teu sesuai, tinggal disesuaikeun da lalaki jeung awewe beda. Tapi penting nilai kabarokahan lungsur ka urang sadayana. Bapak Ibu cekap sakitulah nya. Teh dalam meeting cekap lah saja satengah. Nya, di jam 7:30, ayeuna 9:10 2 jam. Mun sing guringan teh 7:30 gitu ya. Nah, insyaallah kita pandi mudah-mudahan Bapak digentosan di ku Allah rezekina nu dianggo walimah ibu dan anu saramping di dia Bapak mudah-mudahan mulih ti dia sehat walafiat. Babari rezekina panjang iswana husnul khatimah. Sakituan kapihatur hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.